Mojang priangan.
daing ala daning di kucira diri gelang ku anu anu tumpakna mata geri tung dikaitke sanes api nampi panglamar sarira bengan bohong pasini anu kapungkur kunaon terjadi Yeah.
Bapak, rukun hirup.
pertama. Rasa sibuk pilar, bakti tenang mah ayo nama dina pilar. Muntnya mah kurang teh dek sili-sili asih acuan mah ayo nama kersani kaca
asli. Sepahun ma ayah didinya tu Gusti Rabu jadi serahan di sana. Kincirnya kena jaga, ya jaga kalau. Karena
Geningan
Sing
Nikah koyang rujak kiri.